Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila muallifi hadzal kitab al-Fatihah. Halaman sabaraha? Salapan. Kantun Fa innahu ma fataha ayatil kalwijati paling luhur paling anak handap. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu mangka sakjana Gusti Allah eta ma fataha temukakeun Allah kana eta wujhah ayatil kal wujhata tegasna kana eta pamadepan laka ka anjeun illa wa huwa angin ari Allah eta yuridu ngarepkeun Allah ayat ta'arufa kana ngamarifatkeun Allah ilaika ka anjeun ay wajhaka tegasna madepkeun Allah ka anjeun bi fadlihi kalawan fadl Allah wa yuqriba jeung ngadeukeutkeun Allah min kati anjeun jeung ngadeukeutkeun Allah min kati anjeun wa yatajalla jeung pertela Allah alaika ka anjeun bi sifatihi kalawan sifat-sifat Allah wa asma'ihi jeung pirang-pirang jenengan Allah wala saka sareng teu mama anna dalika sanyana itu yuwajihaka eta agama leuwih gede min kasratil amali leuwih agung atuh agama leuwih agung min kasratil amali tibatan lobana pirang-pirang amal az-zahirati anu zahir. Masih kene ngabahas hikmah anu kadalapan tentang keterbukaan karena kamakrifatan. Di urang teh aya dua pamadepan. Hiji aya nu madep ka makhluk, kadua aya nu madep ka Allah. Nu madep ka makhluk nafsu. In hate urang. Nu madep ka Allah eta akal. Lamun Allah mere nugraha ka urang madepkeun hate urang ka Allah berarti nu mimpin hate teh akal. Tah kitu. Akal mana? Akal geriji sehingga makrifat ka Allah. Nah salat hadap ka Allah artina makrifat ka Allah. Jadi madep ka Allah teh makrifat maksudnya. Gitu. Geuning make di artian marifat sabab madep teh tina sabab marifat. Mata kan nu teu makrifat ka Allah mah teu madep kana ka Allah. Kulantaran nyaho ka Allah maka jadi madep. Lantaran naon? Sanggeus nyaho yen Allah kasifatan kudu aralus. Maka urang jadi madep sabab urang boga hate ari hate mah kalakuan hati mah tilu hiji terus eling terus menerus eling kedua mencintai yang berbuat baik katilu berkehendak terhadap sesuatu yang baik eta hate itu kajian teu boga duit kami toha yang mere tak eta boga hate ieu mah hayang merikeun teu mere teu teu boga duitna kira-kira teu boga duit hayang mere salah mere mah hayang alus berarti boga hate. Nah gitu. Kunaon ngadep ka Allah? Tina sabab nyaho ka Allah. Allah teh anu datang beunghar
Allah teh dat anu berehan, Allah teh dat anu leuwih ti heula mereka alusan. Artina naon da Allah mah qadim, maya nu heulaeun Allah nyieun ka alusan ka urang. Itu aya nu qadim bareng jeung Allah tah aya. Coba tinggal urang ibadah Allah heula nu mereka urang. Naon nur. Pada tangkeun nur kana hate. Jadi we urang madep ka Allah. Lamun Allah nur, mah madep ka Allah urang. Mata Allah al-mubdi'u bil lisan. Allah anu panggeuleun nyen ka alusan ka urang. Lamun urang alus pada boga ibadah, heula mana Allah mere nur ka urang jeung ibadah urang tiso. Urang kira Allah. Malah menjadi sabab madep ka Allah teh karena Allah mere nur ka urang. Jadi atuh lamun kitu mah urang mah nomor 2. Gitu. Lamun nomor 2, nomor berarti urang teu boga naon. Da sabab mah nu kahiji. Budak lahir. Sabab urang budak lahir teh atawa itu urang sabab budak. Ti kan. Urang teh nu jadi sabab budak lahir. Teh sabab urang nu kahiji. Jadi urang Allah merenur kana hate, urang madep ka Allah. Alus madep ka Allah teh. Jadi alus urang teh ku Allah di aluskeun. Jadi nu alus kalin urang Allah. Kapaham teh kan? Diajar mikir bener. Allah kudu ngagajar ka aing. Da aing boga ibadah. Tanyakeun, ari maneh bisa ibadah sabab naon? Sabab Allah mere nur. Era minta ganjaran ka Allah teh. Bisa dibisakeun ku Allah, minta ganjaran ka Allah. Paling ge cik Allah, aing kudu minta ka maneh. Sabab maneh bisa teh ku aing dibisakeun, bener kan? Ieu mah lain kalah ka minta ganjaran ka Allah. Mantap. Era ari nu jalma boga pikir mah ek minta ganjaran. Ari urang salat hayang diganjar. Pugu salat teh ganjar bener bisa yang ganjaran. Eta teu pati mikir teu pati mikir bener. Mentak jalma nu teu marifat mah teu bisa mikir bener. Marifat teh lah hatena ka Allah, kakara otakna mikir bener. Lamun otak yang nuturkeun hate. Daya hate nuturkeun otak. Ari urang otak nuturkeun hate atau hate nuturkeun otak kurang kira-kira. Di sokan talaah urang. Ari ngaji ka dia nuturkeun otak nuturkeun hate. Di sokan. Daek macul ka sawah nuturkeun otak nuturkeun hate. Aing nuturkeun otak. Mata kasawahan teh teu bisa ikhlas. Rasanya otak imamna. Mau bisa ikhlas otak ieu mah materialistis. Jalma anu henteu boga iman ka Allah, hirupna kapitalis. Pas urang batur gitu. Misalkan teu iman. Iman mah moal pas kapitalis. Itu rek barang renta ge era. Kunaon da aing alus teh sabab Allah geus malah karep ganjaran geus itu. Nah usapna indira geus karep urang di karep Allah. Abdi mah Gusti moal boga karep kecuali kana perkara nu dikarepkeun ku Allah. Urang can kuat nya kitu teh. Can kuat. Mun boga duit sok digunakeunana kan alus cek Allah kan hayang urang. Nah, eta jawab bae nu geus rumasa geus hidup kan. Oh ya aduh. Ah gitu kan. Nah, Allah mukakeun hiji pamadepan ka anjeun. Allah ngamakripatkeun anjeun ka Allah teh. Tah. Eta teh makna al-mubdi'u. Itu. Sabab ayana ibadah teh sanggeus urang marifat. Nah gitu. Allah tepati mati mukakeun kana wujud ka anjeun kecuali boga karep Allah. Rek naon? Rek ngamakripatkeun anjeun kan. Hate ku Allah digilirkeun madep ka Allah teh. Eta teh karena Allah itu rek ngajadikeun anjeun jadi tukang ibadah ka Allah. Nah gitu kan. Wa muridu alaika ayat ta'arofa ilaika ay wajihaka bi fadlihi. Tuh padol teh pamere anu teh
Tahu sabab Allah mereka anjeun sugan ka ibadah tuluy mere. Berarti urang can ibadah Allah geus mere. Karena naon? Karena nur. Berarti pamere ti Allah ieu nugraha ngaranna. Nugraha atau fadl pamere anu teh sabab teh itu. Ayeuna ngaganjar. Ari ngaganjar mah eta mah hasil tina pagawean urang anu ikhlas. Itu hasil tina pagawean urang anu ikhlas Allah ngaganjar ka urang. Geuning Allah ngaganjar ka urang. Da sabu ari ikhlas teh hakikatna Allah. Matak jalma nu teu nyaho Allah mah bisa ikhlas. Itu moal bisa ikhlas kecuali Allah. Kumaha tukang eta maknana? Moal bisa ikhlas salagi urang ngaku ieu pagawean urang. Matak bil ikhlas jan kasifu anal fa'il wa Allah ta'ala. Ibadah ikhlas mah geus teu ngaku ieu pagawean kuring. Lamun teu boga gawe era minta buruhan. Kemana kang? Aki umat buruhan macul, irah macul kan? Lamun hate geus ikhlas, nyaksi Allah nu boga gawe, mata kau ngarep buruhan. Jadi ayeuna mah jelas, nu ibadah yang diganjar teh eta teu sedih aku keserangan apa ngaran teu ikhlas eta gitu. Ya mah ikhlasnya sudah ikhlas karena Allah bukan lillah karena Allah. Bigawe kuringana salat pada Allah anu nitahna. Ikhlas. Jadi wing boga pagawean. Ngan ditahan Allah. Nanti lantaran kuring geus bigawe ditahan Allah, maka Allah kudu ngaganjar ka kuring. Diharap-harap puruhan. Tak cekang Rasul ibadah pas ulah pas tukang buburu. Hari kitu buburu lain. Buburu. Abdi teh Gusti ayeuna 100 rakaat teh. Buruanna kudu gede, buburu. Nyawa macul 5 kotak, lagi sakotak. Mantap dibalikeun deui ku lipat. Ya mun urang kedah boga ibadah hayang dibayar ku Allah. Sing inget nikmat pamere Allah mah kabayar ku ibadah maneh. Sok. Hayang sakumaha diganjar, hayang sakitu. Nikmat pamere Allah leuwih ti kitu. Geus dibikeun ka urang. Meme salat ieu urang. Mantak Allah sekapun nikmat sok dileungitkeun kana apaleun. Jalma teu nyaho kana harga nikmat waktu aya, engke bakal nyaho harga nikmat waktu eueuh. Keur boga huntu mah teu asa nikmat boga huntu teh. Tara aya syukuran sugan. Nuhun Gusti dibere huntu henteu. Kan geus aki-aki rek kana jagong hese. Kakara inget aing teh nikmat baheula keur boga huntu mah. Kakara nuhun Gusti bade teu dibere huntu. Kakara ayeuna lamun dibere tahun ke-60 itu syukuranna tahun 80 pinter bodoh opat yang opat di Jawa ditanyakan kemis ari ngajawabna tahun hareup pinter bodoh bodoh nu kitu ngaranna eta bodoh teh teh Allah maksudna bodoh otakna teh bisa nalar penting marifat mah buat ta'alluq na jeung otak dan nu marifat mah lain otak tah hate kan nu marifat mah kan Abu ta'aluk na mantak aya profesor pinter otakna teh nyaho Allah tuh man jawab naon hatena bodoh otak pinter hate bodoh mantak ingat cek mama baheula keur keneh yo sia cenah hayang apa cenah kasih kuring aya nu pinter tapi bodoh aya nu bodoh tapi pinter mantak jalma mah kudu opat aya nu pinter hakikat pinter aya nu bodoh hakikat pinter aya nu pinter hakikat bodoh, aya nu bodoh, hakikat bodoh, pinter tapi bodoh, aya nu pinter teh tapi bener pinter, aya nu bodoh tapi aya nu bodoh, bodoh otak, bodoh hate, eta bodoh, hakikat bodoh, itu aya nu pinter, bodoh tapi hakikat pinter, otakna bodoh tapi hatena pinter. Sekolah mah SD kalau orang kelas 3 udah tentu tamat udah boga duit bapakna rek nyakolahkeun tapi ka Allah nyaho eta hate pinter otak bodoh itu bodoh ieu mah bahaya kan tah bodoh hate nu bahaya
Bener kan? Hari orang mikiran bodoh, yang pinter otak. Mun boga budak ranking hiji teh beja-bejakeun. Pinter otakna budak aing. Padahal teh can pinter. Lamun pinter otak hate bodoh insyaallah bapana babak belur bae aku dipinteran gue teh budak. Atong Allah mana budak pinter bari bodoh teh erkek urang bisa tapi kulantaran urang teu paham, hah we budak pinter mata jalma pinter mah tarawaka atau bukan budak pinter. Kalau barang jeung bener kekara aing itu. Ari otakna barang jeung teu bener mah pinter mah bahaya. Ari ruang negara teh kudu palinter lain kudu barodok. Kudu palinter. Ya, cek ahli filsafat Jerman ada 4 komponen penting yang mampu menghitam putihkan umat. Ahli filsafat Jerman. Eta si guru ge cek batur. Keur pertemuan jeung Kapolda teh pan jenderal Inspektur Jenderal Polisi Dr. Nasyun Mulyana. Itu. Mata kuring hayang papanggih jeung kiai teh sebab kiai teh termasuk cek ahli filsafat Jerman. Ahli filsafat teh ahli mikir gitu kan. Mata lamun teu bareng jeung hate ya otak jadi palasipah. Ngaco hirupna si pinter ge ari hatena teu pinter mah. Palasipah. Cek ahli filsafat Jerman ada 4 komponen penting yang mampu menghitam putihkan umat. Cek Kapolda wing tanggung jawab ngamankeun jelema berarti wing butuh ka anu 4 komponen ieu. Sabab jelema hidup hejo hibeurna kumaha ieu. Mana manfaat hiji ulama. Geus paham. Ulama ieu kan bisa ngahejokeun umat, ngabeuremkeun umat. Bener kan? Bisa wae dipangaruhan ku ulama, zaman jadi nu bener jadi sebenarnya. Yang perilaku ti ajengan perilaku salah we. Ulama mampu menghitam putihkan umat. Mata polisi mah rekamankeun rakyat teh ngadeukeutan ulama. Da apa? Bisa dibikin kacau negara ku ulama, bisa. Sok aredan ulama ayeuna. Ngajian ngeritik pemerintah hukum politik negara disalahkan ke ulama, rakyat belok ke ulama, insya Allah kumano ditaringalkan ke rakyat sebab goblok ulama. Namun ya kan watak ari pemerintah jeung ulama teh seperti ya ta dengan katuh salaki jeung pamajikan. Namun pamajikan geus ngagoreng salaki insya Allah rumah tangga ruang. Lamun salaki geus ngagoreng pamajikan, insyaallah eta lalaki geus sayang ganti pamajikan. Bisa dipikir. Hiji ulama cek jenderal ya. Mata kabdi pertemuan jeung para ulama, langsung sa Jawa Barat harita dipanggil. Kedua intelektual, jalma paling pinter. Ahli politik, ahli tata kenegaraan, orang-orang pinter mampu menghitam putihkan umat, dibikin sesat umat bisa. Padahal lu bener mah, lain kitu bejak negara teh, tapi dibejakeun lain. Jadi jalma ngamarusuh ka negara. Teh aya kamarin penyerangan TNI, naon bubarkeun Koramil, bubarkeun Korem. Eta teh penyesatan disebutkeun teh. Supaya rakyat naringalkeun tentara. Sedangkan ada tentara orang lain ku mesin gagahna teh ke kemanunggalan dengan rakyat. Ku ngahiji jeung rakyat jadi kuat. Ari Amerika mah lain. Ku mesin perang jagoan. Loba tak rakyat teh karep teuing ayeuna ku mesin. Lumat ku aya kabeh negara ye dipitukeun naon? Kanon kitu. Rudal sok. Jarak 500 kilo bisa dihancurkeun ti dieu. Perang modern teh namanya. Matak eta kan. Duana intelektual. Orang-orang pintar bisa bikin sesat pemikiran jalma. Mata kadene ya. Itu. Jalma palintar tapi itu bener. Mata rakyat teh bingung kemana aing milu ieu teh. Cek kieu bener kan? Mata cek rakyat pusing aing belah ngurus kitu mah aya mah. Aing mamikiran dahar geus untung bisa. Ayo kudu mikiran anu teu para ruguh. Mentak pusing rakyat juga kana politik bener.
So, loba politik, ahli-ahli politik anu menyesatkan pemikiran rakyat. Itu. Maka datang mati ulama mengharamkan politik. Politik teh haram kecuali politik Muhammad. Jalma geus beragama Islam, ad-dinu syuasiu. Ulah dipolitikan deui, geus amalkeun agama eta geus berpolitik bener. Gitu. Yang dipolitikan deui mentak aya salah seorang ulama haram politik. Itu naon sababna? Matak diharamkeun teu sesuai jeung ajaran Muhammad. Mun arek berpolitik politik Muhammad. Tah kitu. Ari politik Muhammad agama rahmatan lil alamin. Ya mah yang munang ngagoreng batu. Wah, teu bener sia mah anu urang teh lieur. Aing geus resep ka dinya, tapi ceuk batur goreng itu bener kitu. So, kalau yang mending aing pikiran macul lah. Mesti nguruskan begitu benar kan? Dibikin kacau rakyat, dibikin hijau, dibikin putih bisa ku intelektual. Anu katilu ya kan konglomerat. Ekonom, seorang ekonom. Lamun ku konglomerat ya ekonomi dibikin kacau. Atuh ari geus kacau ekonomi, jalma mah geus lapar mah beteungna panas sila. Bener kan saeutik-eutik geus perang lah. Geus kitu naon panas teh beteung. Beteung lapar. Salah sahiji penyerangan riset waktu diberi pertemuan jeung Jenderal Ridwan Pangdam Jaya anyar nyarioskeun yang menyebutkan dikategorikan di Ajinomoto ada enzim babi itu penyerangan riset. Maksudnya kacau ke negara orang supaya jalma-jalma ngalapar. Namun geus dikategorikan ada enzim babi berarti haram hukum Ajinomoto. Lamun geus dibaleuri ku rakyat Ajinomoto perusahaan hancur sabaraha ribu jalma bakal kalaparan di PHK tina eta perusahaan. Politik batur kan ada sih. Teroris politik batu. Islam benar mau tiba lagi Islam aya teroris nah dia teroris disebutkan identik dengan Islam jihad. Itu sebetulnya mah produk Yahudi untuk menyerang ruhul jihad umat Islam. Setik-setik karena naik di teroriskan nyumbu jihad. Bener pembunuhan karakter jihad umat Islam. Itu dibikin Yahudi lain umat Islam. Di mana ulama anu nyen teroris aya we? Eta ngana jadi jeung batur ka dia nyen bomnya siapa aing bertahan. Jik arek bejakeun rek jihad. Engke teh ku aing kiai-kiai anu rek milu ka maneh teh geus kanyahoan. Nu mata di dia teroris ngabitukeun bom si Abroji. Intel urang can apa? Intel luar negeri siapa? Si anu. Nah di bejaan ku si eta anu nyen bom nu ngajakan perang we geus anu sabab kieu dalilna Al-Qur'an belajar Al-Qur'an mah aja nyokotan anu jihadna hungkul raja mah panas umat Islam anu bodong makan milu oh nya mending perang aing teh nu gitu kitu pemerintah lacut kan urang milu jadi nyalahkeun pemerintahan urang Tetakan mentak kudu paham, mentak cek Pak Iwan Ridwan Jenderal untung Gus Dur bicara halal. Selamat Ajinomoto. Pan lo panu ngumpurkeun ka Gus Durnya. Gus Dur mah abi dihalalkeun. Cek Gus Dur ya wahkum bidawahir fikih mah. Nya mah cuman dikategorikan ada enzim babi. Bahasana gitu, yakin teu? Kudu yakin, ulah tanya nyebut haram. Nulis yakin bener aya anjing babina tak kakar diharamkan. Paham panaon politik dunia urang teh becus politik. Kalau nyarahkeun ka kiai nu culungan. Kan liurnya politik mah kan. Nah, yang aduh aing hampir kejeblos teh kitu mah. Tapi kang mewah ka Ustur. Lantaran ngahalalkeun perkara nu haram. Padahal mah da bareca mah abdi geus ngarti kan. Naon Gus Dur make dalil? Itu dapol mafasid aulamin jalbil masolid anjing babi di dalam gua eta si oreng teh
Itu kan produk-produk Yahudi ke sekarang orang Indonesia lapar bejakeun kategorikeun ada enzim babi. Cek Gus Dur lah ari hukum fikih mah kudu jelas wakum bidawahir cantang cuma halal dalahar kumane pentuna terus sak bigajeuna coba lamun diharamkeun wah sabaraha juta jalma anu bakal kalaparan ribuan karyawana budakna ke kalaparan geus di PHK bener kan nah geus pala lapar panas papatahan kumanehna politik sesat jadi we rakyat negara berontak ka negara tah eta teh kan kade kudu hati-hati politik eta teh politik sesatnya ada politik Muhammad gitu mah wah da Muhammad mah rahmatan lil alamin kasasage alus itu sanajan ka kafir ge ulah ngamusuhan ari teu musuh mah kafirna kafir dimi kurang antep teu diberdahar kalaparan doraka urang teh Islam sajan kafir nu paena sabab ngaboga anak hidup kan kecuali upami harobi ngamusuh ka urang nanta eta ya mah teu ngamusuh kana lah cenah sina paeh da kupur da cara salat ieu ari teh harobi mah ulah kan ada hak hidup nah ngaji teh jadi kana politik juga sama beruntuk politik masih begitu apa kan kadang-kadang buka keputusan kiai tidak boleh berpolitik langsung siuring ke negara saya tidak akan berpolitik tapi saya tahu politik jangan berpolitik tapi harus tahu politik nanti kalau orang yang tidak tahu politik dimakan orang-orang politik benar supaya udah ketipu ke orang politik apa ini kemana mana tujuan aja ngobrol sama alus belah dia yang lain berjiwa bebas tapi tidak terikat oleh kebebasan begitu kan tidak boleh berpolitik tapi harus tahu politik karena orang yang tidak tahu politik nanti jadi makanan empuk orang-orang politik kalau pak kiai makanan empuk orang politik benar kabawa sasar tuku kita ngasukeun puruk cukup takbir Allahu akbar oh ada tugas anjingan naon itu sesuai jeung ilmunan teu aing mending muruk we jelema jadi balenar bener kan tata jadi cek ahli filsafat Jerman anu bisa menghitam putihkan umat teh hiji ulama dua konglomerat tilu intelektual orang-orang pintar pengetahuan umum hati-hati kan nah, ulama ge hati-hati guna kade itu mata pemerintah ke ningali ka ulama bisa ulama anu memberikan pendidikan politik sesat bahaya bisa diterima ku rakyatna bener saya percaya bila peti ajengan mau salah ya tanya akhirnya mah korban kaopatna yang punya senjata naon TNI Polri itu sekali filsafat dia bisa negara bikin kacau bisa ku TNI Polri boga senjata kudeta ke negara TNI cisok rek kumaha mantap mah ke polisi tentara sing saloleh ulah ka kudeta riweuh negara bener kan bahaya eta cek jenderal awas hati-hati 4 orang ini ulama itu intelektual seorang ekonom konglomerat TNI Polri yang megang senjata muga-muga nu opat sing saroleh negara jadi aman tina naon pangaruh-pangaruh nu aman eta mata eta ditingali kurang teu paham pannya kakana ngeuih meja ayeuna ah gitu balik deui kana masalah tadi kan jadi Allah Ta'ala madepkeun anjeun ngadeketkeun anjeun ka Allah sehingga anjeun bisa nyaksi kana sifat-sifat Allah jeung asma Allah tak nyaksi kana asma Allah anjeun yakin bener 100% tajalli kana afal jeung sifat asma Allah eta teh itu lebih manfaat lebih gede kenikmatan daripada amal soleh anu loba amal soleh tapi akidah sasar
Itu Murji'ah, Najariyah, aliran sesat lah. Ahli-ahli bid'ah akidahna Syiah, Mu'tazilah, Murji'ah, Najariyah, itu Musyabbihah, Jabariyah, itu aliran sesat. Sholat betul, tapi akidah sesat. Ayo, kita tegis kepanggil orang Yahudi. Siapa pada Yahudi mah bisa Islam ada tuh. Datang ke pesantren, takut ditaliti ya no. Isi jalan beda yang datang ke pesantren ya isi. Naluntik, aing nyaho kekuatan Islam teh lain dina duit. Boga naon usaha aya nu ngaruh Islam jadi konglomerat. Eueuh. Nah sababna terbit pikiran duit terus bener maka. Mikirna naon nu ta'alluq jeung Allah. Da ingat cek guruna nomor hijikeun si agama. Sehingga anjeun tong paduli dunia rusak. Lamun sia yang selamat di akhirat. Begitu. Lain diriku kekuatan fisik lalu tik kuat selamat barugang. Tenaga ajengan tah lompat ke nyungsem sebelum meter. Kuat ya fisikna teh. Tangna tuh kekuatan akidah. Tak carana aya nama tong diganggu amalna tapi akidahna nu kudu dirusak. Mau ngahaji bantu, masjid bantu, aya nama. Mereka pesantren bere duit malah mah. Orang muslim teh. Tapi maksudna enggak naon. Tapi maksudna erek rusak akidah. Jadi kekuatan Islam teh benerna akidah. Aya ta'alluqna hate ka Allah. Tak rusak ta'alluqna hate ka Allah. Ulah dicara sholat, kayak eureun sorangan. Bener kan? Hate akidah ge salam eureun sholat sorangan. Cadakon mung sorangan, yen masjid ke masjid mung sorangan. Coba si alamun di halangan mah. Ulah yen masjid wah ngamuk sia mah ketahan buat Islam. Apalna betul kan? Geus kapanggih teh urang kudu paham. Tong dicara sholat, tong dicara ka Mekah, geus sih pulang anting teh naon ngan ulah apaleun. Ulah apaleun hakikat Islam ulah bahaya ya. Ulah apaleun Allah. Tak gitu kan. Lamun apalun Allah bahaya kuat detik-detik. Salat qiyamul lail ngan 2 rakaat. Tapi hatena kuat yakin ka Allah, wah siap. Bisa ngalehkeun 100 urang. Mata kuat Islam bunuh diri bisa. Asal kafir pae 100 aing pae teu naon. Rumus nanti. Tapi lain bunuh diri di saat musuh geus ngarusak Islam. Yang dicegur jelema kafirna kafir dewi lain kafir harobi urang bunuh diri gitu pula itu otak tina Islam ngeuweus sih. Pak polisi datang ngasih kuring nanyakeun di Islam cenah aya ajaran teroris eueuh cing Islam apa baru-baru ngebunuh batur bunuh diri ke doraka bener gak ngatiun iya bunuh diri ke doraka cing bunuh batur diri diurus kurang, diperaban kurang, diberi biaya kurang, dibunuh kurang, neraka Islam. Komo ieu batur, budak batur, diberi ku batur, disakolakeun ku batur, dibunuh kurang. Ya, wajangan. Jadi Islam tidak identik dengan teroris, salah itu. Cuma Islam yang tidak kurang paham hukum mengikuti ajaran-ajaran teroris itu. Dan memang ajaran anak jadi itu, eta teh produk batur, dibiayaan sakieu, sia nyen bom bejokeun rek jihad, ada duit ku maneh. Tuliskeun ku sia aing ngaran nyaho saha nu arasup ka maneh teh apa? Mata sing susulung utang beunang we bener kan. Oh ya intelijen gampang. Itu kalau dipikir kalinya mah nya bener politik kita jahatnya. Aing nyangka teh Islam we otak sakabung mah yang hiji tina Islam teh bongan teroris Islam. Sieun we. Padahal mah produk Yahudi keur ngabunuh karakter jihad umat Islam. Di mana muncul jihad teroris ke ngalalak deui mah tulus. Mana anu wani jihad? Disebut teroris kan. Eta. Ribuan urang anu. Mata kalian kalah selamat, gak wah menyertakan kesalahan pemerintah. Ribu lah, bener. Itu pemerintah urang
dituturkeun ku urang, disalahkeun ku urang. Ya kadang-kadang informasi nu sesat. Alam ta'lam na teh nyaho anjeun. Anna ta'arufa sanjanyana kamarifatan. Wa'ri itu Allah eta muriduhu nu ngadatangkeun na itu ta'aruf. Itu alaika ka anjeun makrifat ka Allah teh ku Allah dimarifatkeun ka Allah. Ari urang ibadah sageus marifat. Jadi atuh urang ibadah teh Allah heula nu mere kamarifatan ka urang. Leuwih ti heula Allah nyan ka alusan urang. Daripada urang lamun dianggap ka alusan urang ka Allah. Heula mana sih sok. Si ingat kan ka dieu. Muhasiluhu tegasna nu ngahasilkeun itu ta'aruf nyata marifat teh ta bitori kita faduli kalaya laka ka anjeun itu bitori kita faduli kalaya perjalanan kurnia padol ti Allah wa menjadi sabab mere marifat ibadah manehna ka Allah tuh mata inayahanan ya'manan yang mana teh yang qodimal ihsan kodim teh mimitina atau panggeulana heubeul nu heubeul ka anu sana moal nu heubeul kuasa Allah artina al mubdiu Allah nu mere ka alusan leuwih ti heula daripada makhluk yang ka alusan ka Allah mun ibadah rek dianggap ka alusan ka Allah itu sing ingat jadi mere marifatnya Allah mun Allah teh mere marifat aing mah ibadah ayeuna ibadah kuring ka Allah. Oh, berarti siapa? Allah. Akhirnya minta buruhan ka Allah. Moal matak ikhlas leungitkeun we tujuan kana ganjaran teh. Ka mana atuh? Taikeun takdim ka Allah. Eta maqam muhibbin. Ijlalan wa ta'ziman li annahu akhlun lidalika. Kuring ibadah ka Allah lain yang surga lain yang diganjar ngagungkeun ka Allah nu agung sabab kuring hina kewajiban ngagungkeun ka nu agung sakitu nyumponan hak Allah jadi abdina wajib ngagungkeun ka Allah nu agung berarti urang ngagungkeun Allah teh hak Allah nyumponan hak Allah sakitu aya kepentingan Allah teh aya naon deui tah eta geus naik deui makomna daripada jalma anu tadi salat hayang ganjaran hayang surga beda deui makomna kaditu nama ke beda deui lain ijlalan wa ta'ziman pana tina amal sabab tajalli ka Allah dina ibadah ka Allah teh itu pana tina amal jeung tina dirina sabab tajalli ka Allah. Di mana geus tajalli ka Allah, geus aya kepentingan nu bangsa dunia dina hate urang. Tajalli ka Allah teh hakikatna Allah matak ru'yatul haqi bil haqi. Ningali Allah ka Allah. Matak dina definisi ikhlas, moal bisa ikhlas dalam mah. Nu bisa ikhlas mah Allah. Artinya kieu aturan mah kudu ikhlas moal bisa gitu kan. Urangna kudu geus poho ti makhluk termasuk tina diri nyaksi ka Allah kakara bisa ikhlas dina ibadah. Jalma nu tajalli ka Allah nu kana ti makhluk kakara bisa ikhlas ibadah. Mata wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a eta dalil ikhlas. Ibadah kudu ikhlas. Ibadah ka Allah berulah musyrik saeutik oge. Nu tajalli nu bersih tila musyrik. Salagi tajalli can tajalli mah jalma mah anggar aya musyrik kopi wae mah aya. Can jangan tanya musyrik jali oge. Mantap, mal bisa ikhlas kecuali kecuali Allah. Artina urang di mana geus panati makhluk, geus teu ngaku diri aya, panati makhluk jeung tina diri, kakara di dinya hate nyaksi ka Allah, nalika nyaksi ka Allah dina ibadah ta eta disebutkeun ibadah ikhlas. Mata judul dina jamubi bil ikhlasi yan kasifu anal fa'il huwa Allah ta'ala. Ku sabab ikhlas kabuka nu boga gawe Allah. Nu teu nyaksi yen pada melan nu Allah moal bisa ikhlas. Itu.
Atau bisa diartikan salagi diri urang karasa aya maka hati urang moal bisa ikhlas. Jadi kudu panah heula ti manuk kakara urang ikhlas. Geuning aya anu makom korobin eta deui eta mah ingat kana dirina bareng jeung tajalli ka Allah. Jalma ingat kana diri tajalli can aya ibadah moal bisa ikhlas. Nu bisa ikhlas mah ingat kana diri tajalli kadar Allah disebutna muqarrabin. Jadi sanajan ingat kana diri teu jadi hijab kana hate. Tetep mamata kakukuring, tetep nyaksi kana afal Allah, nyaksi kana sifat Allah kakara di dinya ikhlas. Teu kedar dia teh. Oh, lieur mah usang goyang. Ari teu diterangkeun pas Isra Mi'raj bingung teh kumaha deui. Kurang awas di Thomas cenah. Wah, tong jero teuing di dia mah cenah ulah kos di apa ngajina cenah. Isra Mi'raj engke mah ngartieun. Cik sim kuring lamun teu nerangkeun Isra Mi'raj sabenerna aing ngaco nerangkeun Isra Mi'rajna. Cita ngaco ieu jelema. Mending ulah kita ngaji we ka dieu. Terangkeun sabenerna kajian rakyat teu ngarti di mana teu ngarti ngaku aing bodoh ieu teh. Tapi kan can paham karena hakikat Isra Mi'raj gitu. Kita orang nerangkeunana. Ulah diterangkeun sabenerna cenah lieureun cenah. Diterangkeun atuh ulah sabenerna engke teh teu lieur tapi salah. Kan bae teu lieur tapi salah. Mending lieur tapi bener. Lieur aingnya. Tapi bener nerangkeun. Antara lieur sama urusan anjeun jeung Allah. Ari bener jeung salah urusan uing nu nyarita, bener kan? Moal aing disesatkeun ku jalma aing nerangkeun bener we. Kajen teh jalma lieureun lah. Bener, lieur mah urusan mustami, ari bener urusan uing gitu. Akal nyaritakeun teu sabenerna. Bener kan? Malukan rek beunang urang jangan ditah kitu. Ulah mapatana jangan, mata kari ngaji mending deukeut teuing mah. Beungeut tangara ka ciri ngartian teu na. Kira-kira ngartieun atuh dituluykeun teu ngartieun mah walau alam geus balik karena teu guna nyaritakeun anu bener tapi jalma teu ngartieun. Tapi aya tiluan ge kajen tiluan ge 100 nu ngaji nu jadi wali tiluan kajen aya keneh manfaatna bener kan mun geus kabeh moal geus kenal mending repeh aing capek-capek nah kitu geuna. Aya nu paham di antara nu lieur teh kan malah mah kadang-kadang nu lieur mah saurang. Batur mana lartieun nu geus meunang rusdul taufik jeung hidayah mah ngartieun eta saurang teu ngarti balik ti pasir teh aing lieur nya ngadengkeun ajengan saurang sia eta batur tanya lieur teu poe batur mah teu lieur mah nya lieur bisa urang dianggap kabeh we lieur teu kan tak kitu wal a'malu anta muhdiha wallahu a'lam.